Assalamualaikum, Sampurasun, Dulur Salembur, Baraya Sakota, Kumaha Daramang, Alhamdulillah, Pangestu nya, Tepang dari Sarang Simkuring, Mang Oding, di Bale Atikan, Gansa Education, Galurana, Urang Sunda. Pamirsa sadaya di mana bae ayana, ayeuna Mang Oding bade netelakeun ngaran pupuh jeung watekna atawa sifatna. Apa yang disebut dengan pupuh? Pupuh merupakan puisi tradisional yang berasal dari daerah Jawa, Sunda, dan Bali yang memiliki suku kata tertentu di setiap barisnya. Terdapat 17 jenis pupuh, masing-masing memiliki sifat tersendiri dan digunakan untuk tema cerita yang berbeda. Mangga urang bahas anu 17 pupuh. Anu kahiji, Asmarandana. Sifatna birahi jeung silih asih. Anu kadua, Balakbak. Sifatna pikaseurieun jeung bobodoran. Anu katilu, Dangdang Gula. Sifatna kabungahan jeung kaagungan. Anu kaopat, Juru Demung. Sifatna kaduhung jeung hanjakal. Anu kalima, Durma. Sifatna ngambek, pasea, gelut jeung perang. Anu kagenap, Gambuh. Sifatna tambuh laku, samar pola jeung bingung. Anu katujuh, Gurisa. Sifatna tambah kesel jeung pangangguran. Anu kadalapan, Kinanti. Sifatna prihatin, harapan jeung ngadago. Anu kasalapan, Ladrang. Sifatna banyol, heureuy jeung gogonjakan. Anu kasapuluh, Lambang. Sifatna banyol, heureuy gogonjakan leuwih motah. Anu kasabelas, Magatru. Sifatna nyelang carita, ngeusi jeung prihatin. Anu ka-12, Maskumambang. Sifatna nyeri, nalangsa, prihatin jeung sasambat. Anu ka-13, Mijil. Sifatna susah, sedih, tiiseun, cilaka jeung jempling. Anu ka-14, Pangkur. Sifatna lumampah nafsu jeung sadia rek perang. Anu ka-15, Pucung. Sifatna piwuruk, wawaran, kaget jeung eling. Anu ka-16, Sinom. Sifatna gumbira jeung senang. Anu ka-17, nyaeta Wirangrong. Sifatna era, wirang, apes tur rugi. Udah petik bisa ngapung, babaku ngapung ngapeting, ngalayangkan, ngalayangan
nenganganmu amis-amis sarupa ning buahan daun bae kapanggi ari berang ngagarantung henteu pina tangkal kai disada koreakan cing hempekmu hidup pikir nukitu naon ngaranna lolong lamun tekapanggi budak metik anu bisa ngapung bisa kemanin
pamiarsa sadaya dicekapkeun mung sakiheula, salajengna Mang Oding bade netelakeun kecap pangantep jeung kecap panganteur pagawean. Sim kuring sapara kanca nenda dihapunten. Hatur nuhun, mugia ageung manfaatna. Kalayan ditutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.